Aing balik deui bae lah ka indung aing. Sugan bae aing dibere duit ku indung aing. Oh, itu indung aing teh. Mak, mak. Ya, indung aing teh kadengeun ku aing baledog sia. Eta bodak bantongor pisan, ek naha sia balik deui ka dieu. Minta duit mak, kuota aing beak pisan. Aing teu bisa main game ya. Karep teuing sia ek main game ek hanteu. Eh, teu karunyaeun mama ka anak teh, lain teu karunya aing ge da eueuh duit ayeuna mah. Aing ge kajual beas bae jang meuli kuota, kajeun teu mak? Ulah dijual. Beas dijual sia ek madan jeung naon? Aing ngajual hayam kajeun teu mak? Sia bantongor-bantongor teuing, sagala dijualan ngabelaan meuli kuota, ari gawe sia embung. Kali itu sia balik ngaganggu bekol keur gawe. Hih. Hih. Beunang sia ku aing. Aduh, beungeut aing belok, terlalu si mama ka aing teh. Geus ah aing mek balik bae.